Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Alaya sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin anu sami miharep Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah. Urang diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala teh sanes nyata dijadikan khalifah, pengganti, pengolah ieu di alam dunia. Oke, salah sawiasana khalifah alias pimpinan ti antawisna keheulanan kot nyebar ka umum, mimpin diri pribadina. Oke, ningali kana ayat anu tadi mimpin dina kekeluargaan. Dina Al-Qur'an nu dicarioskeun tadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nyata artosna ar-rijalu pirang-pirang lalaki qawwamuna 'alan nisa nu tanggung jawab anu mimpin kanggo kahirupan istri. Bahasana rijal sakata jeung rijlun. Ari rijlun teh nu ngarasakeun ngabebanan kana eta kaki nyaeta dahsyat kacida ti antawisna mastaka, telinga, mata, perut sinareng sanes kantena. Nu tanggung jawab ketika berjalan adalah kaki. Makanya dicarioskeun ar-rijalu sakata jeung rijlun tina rajulun pamangget nu bener-bener atanapi sungguh-sungguh bertanggung jawabna dina kekeluargaan. Dina kacapeanana bakal buktos namun teu kasumpingan ku urang teh capek-capek teuing. Margi selaku kewajiban manyeleh ku bitis kitu nyarioskeun nyebutkeun capek, bitis kitu nyarioskeun ayeuna keluh kesah sinareng sanes kantena, malah seueur terjadi bitis sok kadatangan ku ayeuna stroke, bitis sok kadatangan ku cangkeul. Itu belaan naon? Belaan mimpin hoyong sukses kesuksesan dina anggota tubuh nu bertanggung jawab nyaeta dina kepemimpinanana. Tah ge salaku pamaget dibahasakeun ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, nu sungguh-sungguh mimpin ka pirang-pirang istri, teu kenging disapelekeun, teu kenging dihinakeun. Ketika sapertos kitu ngaraoskeun bertanggung jawab, maka ku Allah ditibaan masyarakatna atanapi ayeuna istrina dinamian ku nisa. Da istri teh bahasa Arabna teh imratun, aya maratun, aya miratun, aya maratun, aya dinisa. Pamimiratun istri nu sok ayeuna resep nyermin, tanapi resep ngeunteung, resep ngaca. Pamimaratun mah istri. Paminamina nisa, nisa mah istri nu kaayaan ayeuna resep cerita atanapi bercerita. Itu disebutkeun nisa. Si pamengget mimpin nu bertanggung jawabna kacida keur istri nu suka cerita. Hoyong remkeun sapertos kitu. Apakah kita mampu memimpin istri nu suka cerita
apakah kita mampu? Istri anu ayeuna 15 tahun kemudian bisa diceritakan sekarang. Ketika Allah memberikan seperti itu, jangan ditutup dengan kemungkinan kita tidak mampu. Tetapi Allah memberikan kemampuan dengan sekemampuan yang Allah kehendaki. Hadirin yang berbahagia, kata anu tadi, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, pamegetnya eta selaku pemimpin nu nguasai pikeun eta penguasaan teh teu kenging diguguyonkeun, teu kenging dihinakeun, tapi sing sungguh-sungguh amanah ti Allah selaku pemimpin. Lajeng upami ayeuna pameget tos bertanggung jawab, maka Allah ngabebankeun ayat anu sanesna, bima faddalallahu bi ibadahum ala badi. Kusabab eta perkara mangka Allah masihkeun karunia-Na pikeun jalma nu bertanggung jawab tiantawis sawareh kanu sawarehna deui. Itu tiantawis pameget anu bertanggung jawab. Ketika seperti itu maka urang pertanggungjawaban, maka Allah bakal ngirimkeun kaunggulanana, bakal ngirimkeun ayeuna karunia-Na keur nu bertanggung jawab dina kepemimpinan. Sabalikna ketika pameget mimpin teu bertanggung jawab, tong nungunu ke karunia Allah, tong nungunu kepada Allah, nu tos puguh dipasihkeun ge, mangka kahirupanana bakal hancur. Naudzubillah summa naudzubillah. Terasa deui ketika pameget tos dipasihan padal Allah, mangka bima anfaqu min amwalihim, mangka infaqkeun, nafkahan saha wae nu dipimpin margi tanggung jawab sepenuhna pikeun jalma nu mampu dina kepemimpinanana. Nafkah ieu khusus kaum istri nu ditanggung jawab ku salah sawios buktos pameget. Lajeng deui ketika pameget geus bertanggung jawab dipasihan padolna, terasa deui ayeuna nanggung jawab kana ayeuna nafkahna, maka pameget bakal bisa nyirian pikeun nu dipimpin buktosna istri. Fas-solihatu qanitatun hafidatu lil ghaibi bima hafidallah. Pas-solihatu mangka ciri-ciri pikeun istri jalma nu saleh, istri nu saleh. Qanitatun hiji taat ka Allah sinarang ka Rasul, dahiriyah ka pamegetna ka carogena, taat. Itu cirina. Dahir hakikiyah tetap taat ka Allah sinarang ka Rasulna. Ketika henteu sapertos itu, mangka pameget hati-hati, mangka caroge hati-hati. Margi aya hukuman nu khusus pikeun eta istri. Pas-solihatu qanitatun hafidatu lil ghaib. Nu kadua, kanggo ciri istri anu salehah nyaeta bisa memelihara, bisa ngaraksa ketika carogena teu aya ti bumi atanapi kaluar di tempat eta, bisa memelihara dirina. Itu salah satu ciri istri pikeun anu salehah. Sawalikna ketika istri teu tiasa ngaraksa, teu tiasa memelihara ketika carogena teu aya, mangka itu bakal dihukuman jalmi atanapi istri nu teu salehah. Lajeng kaayaan buktos kanggo penelitian ieu pameget atanapi caroge kedah diperhatoskeun nu neme ciri kesolehan. Margi bilih terjadi kaayaan di rumah tanggi jalmi-jalmi anu kasebatkeun nasuj alias nyieun dosa. Mun teu taat oge teu aya nu memelihara pribadina. Ketika caroge teu aya. Walati takhafuna, lamun teh masih istri
dipikasieun ku pamengget nusujahuna nyen dosa walati takhafuna nusujahuna fa'iduhuna mangka usahakeun bisa terjadi nusuj nyen dosa pelihara ku papatah pelihara ku fatwa pepelinganan cara mapelingan supados eta istri henteu nyasab atanapi henteu kaayankeun kana kadorakaan margi pikeun pamengget lamun teh mah ngantep ka istri nu tanggung jawab ka cida tiantawis janten pengpinan boro-boro di akhirat di dunya ge bakal lisunkeun pertanggungjawaban ketika Rasulullah nyarioskeun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi sakur-sakuna angon anu diangon anu dipingpin mangka bakal nyohonkeun pertanggungjawaban ka jalma anu mimpina eusina wayahna we anu disebatkeun pemimpin bakal nanggung dosa nu dipimpin oge bakal nanggung kasaean nu dipimpin leuheung teh mah meunang kahadean mangka nu mimpin kasebrotan kasemprot ku kahadeanana nurugi kacida ketika aya nu dipimpin ngadamel awon pemimpin teu masihan pepeling teu masihan patwa mangka pemimpin bakal karugian ku nu dipimpinan naudzubillah summa naudzubillah ieu teh aya harapan sadayana pasti kanggo kegiatan anu dipimpin kegiatan anu mimpin utamina hadirin sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah lajeng deui nyata pikeun istri tos nyieun dosa fahjuruna wati takhafuna nusyujuna fa'iduhuna wahjuruna singkahan fil madaji tina tempat tidur tina tempat bobo anjeun caroge jauhan naon sapertos kitu margi kaayaan ngadidik ka istri supaya berpikir kumaha berpikirna susuganan dina hatena kok caroge abdi ngajauhan berarti dina diri abdi teu aya nu dipikaresep supaya sapertos kitu lain ditinggalkeun kitu unjuk-unjuk atanapi unjuk rasa yen hayang dina diboktoskeun hayang diceraikeun lain seperti itu padribuna bil madaji wadribuna salajengna saparatos ditinggalkeun mangka wadribuna kinten anjeun robah ku kalakuan caroge pikeun istri bahasana wadribuna tina doroba neunggel namun artosna robah kalakuan istri ku pamengget margi bahayana pamengget nu bertanggung jawab bakal dituntut kehidupan ketika mimpin anjeun ka pirang-pirang istri atanapi ka anakna kumaha cenah kaayaan istrina taat lamun istrina taat teu keung diganggu tapi perkuat ku keimanan ku islaman ku kaihsananana lamun istri taat ka Allah jeung ka Rasul dohiriyah taat ka caroge teu keung dirobah dina perjalanan Allah Subhanahu wa taala ketika sapertos itu nu janten pemimpin oge nu dipimpin saur Allah innallaha kana aliyan kabira nu boga kekuasaan nu boga kemampuan ulah ngarasa luhur daripada nu dipimpin oge nu mimpin kudu ngarasakeun tugas ti Allah Subhanahu wa taala da moal mampu saluhurna jalma anu mimpin ketika nu dipimpin teu bisa ngadukung teu bisa ngawidian kana perjalanan kepemimpinana oge ayeuna nu dipimpin jeung anu pimpin repok sadayana setuju teu aya karasa Allah moal bisa selesai moal bisa sampai dina kepemimpinan matak Allah nyarioskeun matak Allah nyarioskeun wa in kana aliyang kabiro nyata Allah maluhur Allah maagung ieu nu kudu diperhatoskeun hadirin sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah diantawisna pamengget janten pemimpin aturug-turug pamenggetna dibere panyakit lemah
Paturug-turug pameketna dibere panyakit ayeuna teu damang. Paturug-turug pameketna dibere stroke. Saha nu kudu nu jadi pemimpin. Dina ayat anu sanes dicarioskeun anu neme surat ayeuna kaopat ayat 34 carioskeun ketika pameget teu mampu kanggo mimpin, teu mampu kanggo napkahan, maka Allah nyarioskeun dina ayat ka 228 surat kedua. Walau namislul ladzi alaina bil ma'ruf. Eta tetep pikeun istri, maka kaayaan istri ngamisilan ka pirang-pirang pameget. Maksudna ketika pameget teu mampu, ketika pameget lemah, ketika pameget ayeuna gering atanapi diberi stroke, maka Allah nibakeun kaayaan kemampuan ka pirang-pirang istri. Naon margina? Margi istri misalul ladzi alaina bil ma'ruf, ngamisilan kaeta pameget, maksudna bisa dijadikeun pemimpin upami pamegetna teu mampu dina kepemimpinan. Hadirin sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah. Pemimpin sapertos kitu salah saurang lemah, maka Allah bakal memunculkan seseorang. Ketika hidup dua orang, maka moal duanana diberi kelebihan, tapi Allah mere kelebihan dan mere kekurangan. Naon sapertos kitu supaya jalma anu kekurangan berpikir mencari kelebihan, jalma anu lebih supaya henteu sombong gaduh kelebihanana. Da ayana lebih mangka ayana kekurangan, ayana kekurangan ayana kelebihan. Itu tiantawis pikeun jalma-jalma anu mimpin sinerang anu dipimpin ngagaduhan sifat ayeuna kaayaan bijaksana, bakal selesai sifat kepemimpinanana. Hadirin sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah. Ayat anu tadi surat kaopat ayat ke-34 nandakeun sifat berumah tangga. Ngaran berumah tangga dina kepemimpinan kudu bijak, anu dipimpin ge kudu bijak. Sifat dan tujuan karena Allah, ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Ngaran rumah tangga lain cuma satu bahan, tetapi beberapa bahan di sana kita bersatu. Salah satu contoh, yang pertama ada pondasi, yang kedua rangka besi, rangka beton, yang ketiga bata, yang keempat pasir, dan lain sebagainya. Ketika yang disebutkan barusan bersatu, maka bangunan itu akan kokoh, akan kuat karena bersatu. Sebaliknya, kalau bangunan yang beberapa alat bata, batu, betonan, dan pasir tidak bersatu, maka berapapun sekuat apapun maka tidak akan kuat bangunan itu karena tidak bersatu. Nah, ini juga ketika kita berumah tangga maka harus bersatu, harus sekemampuan membantu dengan cara rumah tangga yang nyaman. Hadirin sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah. Inilah perjalanan yang kita harus tempuh, inilah perjalanan kita yang harus raih untuk kehidupan, mencari kehidupan akhirat yang modalnya kita berhidup di dunia ini. Bagaimana berumah tangga? Kalau ada perselisihan, Allah menunjukkan kepada kita, melanjutkan surat keempat ayat 35-nya. Wa in hibtum shiqaqa bainihima fab'as hakama min ahli wa hakama min ahliha. Ketika kalian terjadi perpecahan, terjadi pabentrokan, perbedaan, maka kita harus memerintahkan atau mencari dari wali kita, orang tua pihak laki-laki, orang tua pihak perempuan. Yang dua insan itu, yang dua wali itu, maka kita ketemukan, bermusyawarah.
apa yang terjadi. Dan sifat seperti itu, jatuhkanlah keadilan untuk memberikan hukuman kepada orang yang berumah tangga, dua insan, laki dan perempuan. Itu salah satu ketika kita terjadi perpecahan atau perbedaan kata, perbedaan tujuan laki dan perempuan. Kenapa seperti itu? Karena Rasul tidak menganjurkan ketika kita sudah pernikahan dilaksanakan, sudah punya keturunan, maka tidak diperbolehkan untuk berpisah. Rasul juga bilang, hadisna kieu, abgadul halal at-tolak, pang dipika bendu-benduna barang halal adalah tolak. Kubakating naon, kubakating ulah-ulahna, ulah ngajatuhkeun tolak. Zaman ayeuna mah karek diserenkeun ge geus nyangka ditolak. Padahal itu pelajaran untuk belajar dulu, untuk merubah akhlak kita. Bukannya kita diserahkan kepada wali langsung kita meminta cerai, bukan. Karena cerai itu Allah akan bendu kepada kita. Apa kita mau dibendu oleh Allah? Tidak mau kan? Tidak mau. Nah, makanya jangan sekali-kali kita mengatakan mau dicerai atau kita menceraikan. Na'udzubillah. Itu yang tidak diharapkan bagi kita semua, bagi orang Islam. Mudah-mudahan dengan ini kita bermanfaat untuk kehidupan dunia dan akhirat.